Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama ul amilin, imam al muttaqin, sarang muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageung tur manfaat dunia sarang akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ya ayyuhalladzina amanu, hei jalma-jalma anu ariman. Ye ayat teh lungsurna pedah di zaman jahiliyah sateuacan Islam seueur. Loba jalmi-jalmi anu saling bunuh, saling menyakiti. Maka tidinya Allah ngalungsurkeun ayat pikeun jalmi-jalmi anu saling membunuh, saling menyakiti. Dipardukeun ka aranjeun kabeh nyaeta kisos matak dina hukum fikih aya nu dinamian kurubul jinayah. Ia adalah syariat Islam. Nusahinggakeun upami syariat Islam dijalankeun, maka perjudian, mabok-mabokan, perzinahan, pencurian, insya Allah bakal moal aya. Bahkan negara bakal janten negara anu baldatun thayyibatun warabun gobur. Nusahinggakeun lamun jalmi maehan, jalma merdeka maehan ka jalma anu merdeka. Atanapi abid maehan ka abid, istri maehan ka istri, mangka aya wajib mayar naon diat atanapi dikisos. Al-qatlu ala salasati adrubin, maehan teh aya tilu rupa. Teu aya maehan anu nomor kaopat, dalam arti jumlahna warna maehan teh aya tilu rupa. Hiji aya maehan anu dinamian ku amdun mahdun. Naon ari amdun mahdun? Meles ieu mah maehan kalawan aya niat sareng tujuan. Kanceuk dina hukum negara ge upami membunuh direncanakan, maka penjarana hukumana leuwih lila. Tah ceuk dina Islam mah, hukum Islam maehan ngahaja diniatan, maka itu adalah kasebatna maehan anu amdun mahdun. Dalam arti al-qasdu, aya niat maehan. Kadua aya wa khata'un mahdun. Kadua aya maehan kasalahan. Katilu aya amdun khata'un. Aya istilah ngahaja tapi salah tujuan, sasarana salah. Jadi nu kahiji mah emang aya maksud ka si A maehan, paek we si naon teh si A teh. Kadua mah rek maehan si A keuna ka saha? Kasih B. Katilu tujuan emang rek maehan, tapi salah anu dipaehanana. Naon ari amdun mahdun? Nyaeta ngamaksud jalmi anu maehan, atanapi erek melukai, atanapi niat rek nengel. Nengel nama rek ku pedang upami jaman kapungkur mah. Upami ayeuna mah berarti ku bedil,
ku pistol atanapi ku bom. Atanapi langsung ku bisik ku lengan. Aya niat tujuan rek nengel bima bisain yak tulu golibat. Ku nengel anu mana eta nengel teh dina leungeuna make nyekel kampak palu hagaji nyanya. Berarti eta kampak palu bedog pedang atanapi pesto bedil itu secara syariat matak ngamaehankeun teu matak ngalukai teu matak ngaleungitkeun nyawa teu matak. Diusapan tapi diusapanna kurang gajinya nya atuh paeh. Berarti niat maehan bari nganggo alat anu mana eta alat teh matak nimbulkeun kana paeh. Maot atunya. Geus paeh oge lah nya aku rek keneh. Ngan maot mah meureun bahasa Arab ngantunkeun bahasa Sunda lemas. Paeh modar bahasa Sunda kasar. Lamun bahasa Inggris is dead. Bahasa Cina naon? Chong ching chong. Sa Jepang bahasa Taiwan naon? Paeh. Koid. Eta bahasa Thailand. Wayak sudu aja nikot lah. Niat ngamaksud rek naon. Maehan. Bari nganggo alat anu matak ngibulkan pak. Paeh. Urang rek niat yuk maehan. Bari nganggo alat anu matak ngibulkan. Paeh. Kubedil. Bedog. Pedang. Palu. Ragaji. Mangka payaji bu alkiwan. Wajib eta jalma teh dikumaha. Dikisos. Dikisos. Kumaha kisosna? Nu maehan bari ayat niat maehan bari nganggo alat anu matak. Paeh. Maka wajib dikisos. Kumaha kisosna? Nu maehan eta paehan deui. Kumaha lamun teu nepi ka paeh ngan saukur coplok naona? Kuntuna. Matak lamun kawin ka dokter gigi mah karek ge digoyangkeun saeutik geus dicabut. Coplok huntu, maka kudu dicoplokeun deui huntuna jelema anu nyoplokeun huntu. Tak hati-hati ulah gampang tunggal teunggeul ka saha? Ka batur. Engke lamun urang neunggeul ka batur, ta urang kudu diteungeul di ku saha? Batur misalna diteungeun nepi ka coplok celina, wayahna ulah celi ulah kudu dicoplokeun. Deui. Nepi ka keun murag panona wayana panon urang kudu dipura geundit eta kisos. Cih kira-kira lamun teh mah berjalan hukum Islam sapertoskeun kitu aman teu negara? Aman. Da memeh jelema neunggeul ge aduh lamun urang neungeun nepi ka keun batur ayeuna coplok irungna beureun ki irung urang ge bakal eueuh. Kartos teu? Urang misalna motongkeun suku batur nu katuh wayahna suku urang nu katuh oge bakal dipotongkeun deui. Itu hukum Islam. Suku nu kenca, wayahna ke nu kenca, leungeun anu katuh, leungeun nu katuh deui, leungeun nu kenca, leungeun nu kenca deui. Palbah irung korongna nu katuh, wayahna irung. Itu adalah hukum naon? Islam. Atanapi ngan saukur motongkeun ramo, atrop, tungtung ramo, wayahna. Tungtung ramo orang ge kudu dipotong di lah urang motongkeun tungtung ramo ba atawa ngan saukur neungeun nepi ka kanaon nepi ka kanaon ungu atanapi nepi ka keun benyot naon hah membar memar memar teh naon geuneuk kan jelema mah lamun ditonyok kaluar langsungnya nyenol beda jeung awe lamun ditemak keluar dia tau gitu. Beda aja mobil tabrakan. Ya, mobil tabrakan, kajero. Rusak nana teh. Namun awe ditembak tabrakan. Kalu keharap. Reneh.
Islamun au amanun. Islam lumayan jalma muslim jeung muslim deui. Mangka wayahna wayah ti wayah tu mah wayah tum. Wayahna eta kudu di kisos. Kumaha lamun ufia di hampura? Teges nama si A nengel kasih B. Ngan pedah si B anu ditengel na ngaham pura. Teges na mual malas kuling makan baik karek coplok huntu hiji mah. Dalo bakene huntu urang mah. Tepi lagi keluar naon hiji di hampura baik be A. Cek si B teh kasih A. Ah, lamun teh mah di hampura saha teh? Saha teh? Saha teh? Si A kan si A neungeul kasih B ku si B teh si A teh di kumaha? Di hampura. Teu kudu moal dibalas ku menta huntu deui. Di hampura ku kuring ngan tetap engke wajib mayar naon? Diat lamun ngahampura. Kartos teu. Atanapi aya deui maehan teh ngahaja tapi salah. Gambarana ngamaksud erek neunggeul si A bima layak telu goliban kandoroba bi asod. Tapi ngamaksud nenggeunana teh ku perkara atanapi ku alat anu teu matak paeh. Cek tadi mah kumaha nomor kahiji? Niat aya maksud si A maehan kasih B tapi ku nganggo alat anu matak maehkeun cek syariat. Kunaon? Ku bedog, bedil, pedang, ragaji, kampak. Itu kan secara syariat mata ngalengitkan kananya nyawa. Maka wajib kis sos. Tuluy, lamun dihampura tekuludu cina mua dibalas, wajib mayar diat. Iji, tak. Kadua ayo nama emang ngagebu. Ngan ngagebu naku sesuatu anu tematak ngalengitkan kana nyawa. Contoh, guru nengel kamurid nganggo naon. Nganggo naon. Awi. Ditengel ku awi atanapi ku nyere cek syariat. Matak lengit nyawa moal. Matak maot moal. Moal. Da lain ku bedog, lain ku pedang ima ditengel nanake. Ngan seukur ku naon. Ku awi biason hopit bari laun. Biasa kan nenge syaratna ulah kaluar naon ulah lebih kaken kelek teh kaluhur teh nenge saya tete ulah kudu kieu kelek di rakpo ke nenge teh tek tek lamun najir ngan lamun aya nama meureun lamun guru nenge murid sok aya dilaporkeun ka polisi aya istilah ham padahal baheula mah geus teu aneh nya budak baheula mah dijiwir dicepret. Tujuan guru nenggel ka muridna ngadidik. Pas ditenggel ku awi paeh eta murid teh. Padahal ditenggelna ku sesuatu anu teu matak ngaleungitkeun kana nyawa ceuk syare, ceuk syariat. Mangka eta mah pala kiwada alaihi. Teu wajib kisos eta mah. Dalam arti guruna teu wajib dibunuh deui. Da make alatna ku alat anu naon? Teu mata kaleungitkeun kana nyaw. Nyawa ngan tetep wajib bayar diat. Kartos teu. Nu kahiji mah make alatna anu mata kaleungitkeun kana naon? Nyawa wajib dibalas di kisos. Lamun nepi kakeun pae, kudu dipaehan deui. Lamun nepi kakeun rag-rag ceulina, irungna, panona, wajib dilarakan rarakeun deui tah. Lamun make a lat anu matak ngalengitkin kananya. Ngan iya mah make alat nanti nomor kedua mah tematak ngalengitkin kananya. Wah,
Eh, sugan teh moal maot. Pas umurna dicabut, pas digebuk meureun. Padahal digebukna lawan, bari lain ku alat anu matak ngaleungitkeun kana nya nyawa. Mangka eta mah teu wajib kisos. Ngan tetap wajib mayar naon. Wajib mayar dia. Kartos teh. Ngan aya syarat-syaratna. Syarat-syarat naon? Syarat-syarat kisos. Naon wae syarat ayeuna kisos teh? Nya eta di antawisna syaratna kisos teh aya opat. Hiji anu maehana jalma anu baligon. Jalma anu baleng. Kumaha lamun nu maehana budak leutik? Kolot keur cicing ngalamun. Datang budak leutik umur 1 taun, 2 bulan, 5 bulan, mawa peso. Bokotna keur ngalamun, kitu nya ditakol ku peso. Dewi kakak ngek paeh weh kolot nate. Kaya tamat aku dikisos deui. Dak budak anu naona. Numayan eta kolot anu keur ngadaun aki-aki keur ngopi weh udun. Datang budak umur 5 bulan 5 tahun mawa naon. Mawa bedil dipencet bedil nate. Sangka babadilan pekten bedil nyaan. Maklum meren bapak anak polisi. Cuman teh bedil mainan. Jedel ditembak ngek weh. Paeh. Lu dikis. Dikisos. Wah, cek urang teh maneh maehannya budak leutik. Cek budak teh, heeh, urang mah budak da, urang mah umur can baleg. Bener maneh can baleg. Geuning eta geus kumisan tapi leutik awak. Asli urang mah tinggalina akte budak kene. Sumpah, sumpah, benerkeun. Lamun ngaku budak leutik kan aya nya. Umur kolot ari awak leutik. Aya awak umur ngora awak bad. Badang gitu nya. Jadi hiji syarat kudu nu balik. Berarti lamun nu maehanna budak leutik mah teu kudu dikisos. Orok misalnya urang keur mawa uring orok gitu nya. Orok urang teh nyabok ka urang. Plok cabok ningakeun. Paeh urang teh. Dicabok ku orok teh. Wah, orokna bantap gaya tanagana luar biasa ieu mah orok calon jawara. Tah eta budak teu kudu dikisos, teu kudu dipaehan deui, teu kudu ah kusing ge oroknya di papangku nya maehan, bebeutkeun we teu kudu kitu. Da can baleg. Lamun kudu dikisos teh lamun anu maehanna anu baleg deui. Kan syaratna baleg teh naon? Cirina baleg teh sampurna umur 15 tahun. Atanapi geus ngimpi jim, upami di istri mah geus head. Kaluar geut di head. Kadua akilan. Nu maehanna teh jalma anu berakal. Kumaha lamun nu gelo? Keur cicing teu apa jalma nu gelo eta teh. Malum nu gelo kitu nya pedang dikieu-kieu kitu nya. Sat we kana naon ti angkopeh urang. Deui kakeun lesot ka kopeah naon teh? Beuheung jeung badan teh misah. Eh, ceuk nu gelo teh. Deui. Paeh. Sugan teh lain nu gelo, pek teh nu gelo. Kapreng kan urang nu dipaehan teh kapreng. Eh tapi da bohong gitu misalnya. Eta teh nu gelo pek teh. Nepi kakeun ngabunuh eta nu gelo teh. Wajib dikisos teh nu gelo. Nu gelo mah. Lamun nu gelo na gelo bener. Lain kege gegeloan. Beda jeung jalma anu mabok. Dihajakan mabok mah. Misalna hiji jalma minum arak. Podeka. Jene walker topi miring henteu ari kopi kapal api mah. Geus minum mabok kitunya atanapi lain. Kungaran podeka heroin mah lain da urang mah teu boga modal teh ya. Diadukeun we ayeuna paramek, modrek, kontrek. Nya mix agrip jeung lempok dihijikeun diadukeun diminum kurang
liur tau orang telon nang ah ya alam dunia akhirat kuburan itu cik orang tanya liur tau orang kulantaran orang liur lengit akal tapi dia usahakan lengit akalna datang ke dapur nyokot peso nupang seket nah iya sugan teh ayana musuh orang kata napi orang teh ker mabok man teh elingnya sugan teh beren bawang karena disiksi kue misalnya keluarga orang teh nikahkan maut taya tama wajib kisah sabab lengit akalna dihaj dihajar kumahalamun kia lengit akalna teh ari sugan teh lain minuman arak maklum urang naon haus pas muka pulkas atana pipas ngicikeun cai tina teko padahal mah eta teh cai arak diinum mah kurang teh sugan teh lain cai naon arak diinum berarti teu niat da sangkaan cai biasa cai ente diinum di kelieur otomatis leungit naon akal geus leungit akal hilang tak tersadar orang gitunya ayah nini perkosa gitunya mesti perkosa tulu dipencit nini tehnya tulu ayahnya kulitnya disiksik disate misalnya bari kayaan ke lengit naon akal liat tak nah asal liat itu pas sadar teh eh gening nini orang ngespahe nah lengit akal tapi lamun lain ngahaja maka eta mah teu wajib ki sosok sanajan geus ngabun pala ki sosok alaihi katilu anu maehanana teh wali dan lil maktul bapa urang teh keuheul ka urang teh ngaji teu daek sakola teu daek da pugus sakola na henteu nya sakola kan pre tapi BPKB mah bisa disakolakeun walaupun sakola naon pre urang teh daji teu daek kitu ngapalkeun teu daek akhlak murek wae ka saha ka kolot keuheuh ta ka saha kanu jadi anak kolot teh pusing boga budak kieu teh hanjaka dilahirkeun ceuk budakna teh atuh kunaon atuh bapa jeung mamah make ngalahirkeun make nyeun di bapa teh abdi ah pokona make heul abdi ka budak cokot bedog pencit budak teh gereser eueuh daging ye jang dahar ceuk bapanana teh pusing atuh maehane budak itu mah ku kolotna teh tah eta bapa anu maehan nu jadi anakna wajib dikisos teu henteu bapa maehan anak teu wajib dikisos ngalamun anak maehan saha bapa wah anak kudu dikumaha pusing cek budak teh aduh bapak teh can maot wae cenah teh kada buat warisan hayang motor urang teh geus sakitu paehan wae kitu bapana teh hiji warisan moal meunang sabab kacegah ku sabab maehan dua eta budak kudu dipaehan deui kumaha lamun teh ama aki maehan incu wajib kisos teu henteu eta oge waing sapala cek aki teh boga incu teh bangor teuing teh heuh da meureun akina baheula bangor paehan teh incu teh aisna teh kan paeh mao teu wajib kisos bahkan cenah cek imam hakim imam kajin bapa maehan ka anak bahkan ka handap nepi ka keun incu eta teh karuwag tina naon hukum kisos kaopat anu maeha anu dipayahana an kosu minal kotil bikuprin au rikin kaopat anu dipayahana narte leuwih kurang derajatna contoh jalma muslim maehan jalma kafir cek urang teh jalma muslim ye jalma kafir luntang lantung di negara jeung di kampung urang ngaheuriran alam dunia geus paehan lah mung iman ade kue tihang kopeahna sampai kakeun misah teu bisa dimake kopeah udah mau make kopeah meureun kafir namanya paling ciput ade kue jalma kafir teh wajib kisos teu henteu sabab derajatna kafir rendah daripada anu mae atanapi nu dipaehanna teh abid ya abid jelema beulian ya
Pusing tenurut-tenurut wae kena tawuran. Karena kakak jahat-jahat parab iya mah. Di paraban tuluy gawe teu daek. Geus sae paehan kitu abdi kieu mah tukang gawe kieu teu daek. Nurut ka dununganna mah. Hada pagawaena teh dahar sare hardolin dahar modal ulin. Paehan we wajib kisos. Kafirna tapi kafir harobian kana au dimian au muahadan. Rek kafir harobi, kafir dimi atau napi kafir muahad. Wae talu harirun biroki. Walau kana alma alminal kotil biki biri wasogino au turin au kosi masalan. Rek posisi na anu maehan teh kolot, budak, jangkung, atau napi pendek, maka itu wajib kisos. Lamun anu dipayahana jama kafir, rek kafir harobi muahad atau napi kafir dim. Dimi atanapi posisina derajatna a abid. Kumaha lamun aya kieu ye? Aya hiji jelema. Ditunya. Dipaehan ku lobaan. Namina naon? Dikoroy yok. Cicing jelema teh. Datang 10 orang jelema, maehan saurang. Ditunya dawanina lolobaan gitu saya tama. Berarti saurang jelema dipaehan ku 10 orang, tong boroning 10 5 orang we jamaah dirinya teh. Maka wajib tah dikisos eta anu 10 atawa anu 5 urang. Sok sangaja nu dipaehanna saurang da paehna eta jelema teh ku loba. Kartos teu? Ya hukum Islam kan emang teu berjalan. Matak di Indonesia lain artinya berjalan hukum Islam, berjalan hukum Islam mah dan buktinya sholat, puasa, zakat, haji dilaksanakan ngan teu sampurna dijalankeuna nyata diantawisna bab jinai jinayat hartos teu. Jadi lain teu berjalan hukum Islam mah berjalan di Indonesia teh ngan pedah teu sampurna sabab dina bab jinayatna teu dijalankeun hartos teu. Berarti atuh syaratna kisos teh kieu cenah. Lamun nu katuhu ngaruksak leungeun katuhu batur, maka kege leungeun katuhu urang bakal diruksak. Lamun teh mah suku kenca batur diruksak, maka suku kenca urang ge bakal dikumaha? Diruksak, eta mah risiko. Nya, lamun ayeuna huntu nu katuhu, maka kege huntu nu katuhu bayarna teh. Lamun irung ayeuna nu katuhu, nu kohokna ceuli anu katuhu, panon nu katuhu wayana dibayarna ge. Kuno katuhu seimbang. Ya, contoh atanapi lamun teh mangaruksak bubukuan misalna dina pandangan urang teh diruksak ieu teh, maka pandangan batu diruksak ku urang, maka ke pandangan urang teh bakal dikumaha? Diruksak. Kartos teh. Matak balas dendam teh lain balas dendam ieu mah nya. Ieu mah hukum Islam supaya naon? Kapok. Kumaha lamun mantan nganyerikeun ka urang? Doakeun ku urang cing panjang umur mantan teh. Supaya eta mantan teh apaleun kitu menikmati ketika urang bahagia. Manehna supaya nyerieun hatena dibalasna teh kitu. Matak urang kudu bahagia mantan cing panjang umur. Supaya apaleun kebahagiaan urang kan leuwih sakit mantan urang teh. Gitu. Jadi ulah ngadoakeun goreng ka mantan. Kudu alus cing panjang umur supaya dia tahu ketika kita bahagia. Bahagia. Kan leuwih sakitnya. Sabab urang geus disakiti ku saha? Ku mantan. Eueuh di jalma anu pangsuksesna diwati jalma anu pernah boga mantan. Sukses nganyerikeun urang, sukses meninggalkan urang. Kitu nya. Itu sukses berarti. Sukses. Salajengna ayeuna dina masalah diat ceuk tadi naon aya istilah di diat bahkan pain ufia lamun dihampura ah bae urang mah maneh geus maehan ka urang ceuk ririwana batunya atanapi ceuk keluargana maneh geus maehan keluarga urang ah dihampura we ngan wayahna anjeun kudu mayar naon diat. Limang diat lain. Diate mayar.
al malu al wajib bil jinaya. Naon ari dia harta anu wajib ku sabab geus natuan. Ara arpi nafsin autorpin. Jadi urang teh beunghar hakikatna mah. Ulah ngaku miskin beunghar. Buktina mana? Sok we coba jual ginjal urang. Payu samiliar mah. Jual panon urang. Kabeli imah mobil na jeung kawin deui. Mahal urang teh beunghar urang teh. Nu saenggakeun batur ngaruksak kana panon urang. Tuluy urang teh mung nyokot deui panon anu geus ngaruksak ka urang, teu nanaon diampura mah ngan wayahna anu geus ngaruksak panon urang, irung urang, ceuli urang, panangan urang sampean urang wajib mayar naon? Wajib mayar dia. Harta anu wajib ku sabab natuan. Awak-awakan atanapi anggota badan. Aya diat mugoladoh. Lain najis imannya beda di. Anu banget. Aya diat muho papa. Jadi diat aya dua. Hiji aya diat mugolado. Dua aya diat muho papa. Teu aya mutawasitoh mah teu aya. Lamun najis aya. Naon ari diat mugolado? Bisa babi kotidakri al muslim al hur amdan. Diat mugolado mah hiji jalma Islam. Maehan di jalma naon? Islam. Bari anu mer deka lain abid. Bari maehana teh amdan ngahaja mangka nu kitu namina diat naon mugolado. Sakumaha mayar diatana teh lamun maehan jama muslim jeung jama muslim bari statusna merdeka duanana nya eta wajib mayar 100 onta. Waduh. Lieur ta lamun urang mayar 100 onta. Hartos teu? Onta sementara onta ayana di mana deui? Di Arab. Naon bedana onta jeung kangkung? Ari onta mah di Arab, ari kangkung mah di Urab. Sorry atuh. Hartos teu? Jelas seurina. Lamun urang ayeuna sakali maehan batur tuluy keluarga anu dipayahanna teh ngahampura. Dalam arti teu kudu dipaehan deui urang teh da dihampura ku saha? Ku keluarga anu dipaehanna. Teu nanaon, ngan wajib mayar di nyaeta 100 on. Lamun ayeuna mah berarti 100 mobil Fortuner, Pajero, Mercy. Masya Allah, boro-boro 100 mobil. Hiji mobil oge. Lintek kabeli, candi cokot di dealer. Insya Allah kabeli. Bener deh. Boro-boro mobil. Itu kan. Bana ge can boga. Pentil rana ge. Teu boga. Tak sebelum boga mobil, kumpulkan. Lamun boga pentil, nah kumpulkan di imah. Itunya. Atau kanebo-kanebo na. Tenen. Itu we nungtut hirup makan bae. Da teu boga mobil ge gampang hayang numpak mobil mah. Kari menggat angkot atawa bus, teu boga duit nyambegat truk atawa kolbak nu gratisan. Muayahna ge diturunkeun di mana? Di jalan. Anu mah 100 onta teh dibagi 3. 30 onta hikoh, 30 onta jad'ah. 40 onta holfa. Masya Allah. Bayangkan beratnya mayar dia teh. Mayar dia teh berat teh. Berat teh. Ah, mataku lantaran berat. Ulah wani-wani mayahan batur. Tong boroning jelema. Sireum ge ulah dikumaha. Dipayahan teh sireum ge yang hirup. Reungit ge alus nama ulah. Kan bae leungit aya dina eun-eun teu dina kulit urang. Kan bae. Ye leungit teh keur ngadahar rezekina anu aya di urang. Tapa kurang we kurang antep nya kayak geus waregeun ge da bakal ini ye mah kala karengit liat lah kan bae komo jelema nya ulah tega-tega ting ka jelema teh neungeul oge eta aya ulah gampangnya tong ngateungeul teh nya. Eta diat naon mugo mugo ladoh.
Aya diat moho papa. Ari diat moho papa mah ku sabab maehana lalaki anu merdeka anu muslim. Diat moho papa mah maehana lalaki anu merdeka anu muslim. Mangka wajib mayar diat na teh 100 onta. Nu 100 onta teh dibagi 5. 20 onta jad'ah, 20 onta hikoh, 20 onta bintu labun, 20 ibnu labun, 20 bintu makhod. Beratnya. Maehan batur teh. Matak lamun bisa mah ulah naon. Ulah maehan. Sok sanajan urang maehana beda sasaran kan cek tadi. Ek maehan kasih A, kena kasih B. Kade. Bahkan, diat bisa dibeluih bulat. Ya, naona, mayarna. Dimana-mana urang maehana di tempat anu diharamkan ku Allah kudu maehan. Seperti mana? Haram membunuh atau napi saling bunuh, bahkan perang di Mekah. Di Mekah ayeuna saling paehan itu diatna bakal leuwih berat. Tong boroning jelema satoge di Mekah mah ulah di kumaha? Ulah di paehan. Beda jeung tanah haram Madinah. Tanah Madinah mah cenah teu naon. Ceuk kaos wae. Atanapi maehan dina bulan Muharram. Matak dina bulan Muharram di Mekah dilarang perang. Jamar Rasul gente dina bulan Muharram tara naon? Tara perang, sebab eta mah dilarang saling membunuh. Atanapi dina bulan Dzulqa'dah. Berarti bulan naon? Hafid. Atanapi dina bulan Dzulhijjah. Atanapi dina bulan Rajab. Tah eta lamun maehan dina bulan di tanah suci Mekah, lamun maehan dina bulan Muharram, lamun maehan dina bulan Hafid, atanapi dina bulan Haji, atanapi dina bulan Rajab, maka diat nana teh leuwih naon? Leuwih berat. Nya hukuman nana teh. Beda jeung diatna saha? Diatna awewe atanapi wandu muskil. Ari wandu apa? Banci, bencong. Ya. Tipe ting siti, tiberang soto. Tipe ting dini, tiberang dono. Itu banci gitu kan? Aya banci muskil, tapi muskil. Berarti muskil teh hese ngabedakeun ieu teh awewe atawa lalaki. Sebut awewe lalaki. Sebut lalaki awe. Neng nuju naon? Nuju kieu we. Neng nuju naon? Nuju kieu we. Jadi beda. Ini sarana aya dua. Aya sarana awe, sarana. Atanapi anu ngabogaan wandu muskil teh palawangan dua. Ibunya. Atanapi boga alat nyanu belah boga, nu panjang boga, coet boga, mutu boga. Itu muskil. Lamun awewe atanapi wandu muskil maehan, dia atanate setengah lalaki nu maehan. Berarti lamun lalaki nu merdeka nu muslim maehan, dia atanate kan 100 on. Kumaha lamun nu maehan awewe atanapi wandu muskil? Ah, wios di tengah. Tapi ku pedang. Jelek! Ah, wajib mayar diat setengah nak nomor deka. Berarti lamun setengah nak tina 100 sabaraha? 50 khomsu nak minal ibil. Khomsata asyaro 15 hikoh, 15 jad'ah, 20 kholkoh. Bila hamil, anu teu naon? Nu teu dareuneuh naon nana teh? Onta nana teh. Sabab lamun onta reuneuh ke bakal riweuh deui ku niang bidan inung beurang geus ngahirkeun. Ari diatna kumaha lamun orang Yahudi jeung orang Nasrani atanapi kafir mustaman atanapi muahad, mangka eta mah susu diatil muslim.
diatna rakyat saperti lu. Nah diatna jama muslim. Kumaha lamun majusi susah asaro dibagi 13 diatna jama muslim. Disampurnakeun diat nafsu wasabab wa anami atu minal ibil. Pikot ikuli minal yadin warijlen. Nektek dua suku, nektek dua lengan, etage make di diat. Atanapi irung, atanapi panon, dua panon, atanapi talapokna, henteu panon mangan talapokna. Ditunggu misalnya ieu digakeun kieu. Wajib eta ge mayar naon? Mayar diat. Atanapi ayeuna leungeunna teh misalna jadi kieu we. Kitu nya teu bisa ieu, kurang misalna kurang dikieukeun. Krek, teu bisa kieu deui. Leungeunna teh itu nya atanapi urang hate sedih kieu nya ngigir. Coba ditunggu kurang, ieu jadi kieu. Eta ge mayar diat. Atanapi coli sama ditunggu teh jadi kieu coli teh. Atanapi ngarebingan ka tukang. Atau abis tonggol ke kiawe nyambung sedikit sendiri bagi tetap wajib atau napi lisan ditonggol kurang iya nata baham nak lebih yakin namun ngasa anu amis jeng lupa itu terkerasan amis jeng pahit saya tama dan sabada ditonggol berarti rusak tak lau nak lisana atau napi dua bibir nak bibir itu jadi kiawnya soal ditonggol ternyata wajib naon atau napi sabada ditonggol tenggorokan nak tidak bisa ngobrol. Nah, wajib bayar naon. Bayar deh. Atau Nabi jadi roma hurufna. Ditonggol kurang. Tadi Nabi bisa ngucapkan ain. Ain itu bisa ngucapkan ain. Atau Nabi tadi Nabi bisa ngucapkan alif. Ain nama itu bisa. Jadi berarti rusak sorakna. Apalagi wajib bayar naon. Bayar dia. Wala paroko jeung teu aya parawan kolot. Maksudna teu aya bedana. Dina aen anu leutik atawa napi anu gede. Rek budak leutik nu gede, rek kolot, rek aki-aki. Tetep. Atawa napi dihabus sami. Sabada ditunggu jadi torek manehna teh. Ah jadi teu ngadenge. Bawang. Kitu ceuk urang teh. Naon cenge? Ceuk manehna teh. Kaki dul. Moal urang mek sare we. Geus nyambung geus pernah bae teh nya. Geus aya masalah ta ceulina nya. Berarti etage ngarusak wajib atanapi sabada ditonggol irungna teh jadi teu bisa ngamuk ti iswe bawa itu teh oge bawa itu teh di isen teh sengitu teh ah berarti rusak ta pangamungna wajib dia teh tau ge ngarusak pangamung atanapi dia abul akli tonggol kurang otakna jadi hilang ingetan teu inget ari mane saha duka urang teh teu apa saha urang teh itu ingetnya berarti nya teu apa ka diri pribadi jeung teu apa batur ieu saha. Duh kanya teu wau ka indung bapana lagi. Ari ieu di mana? Duh ka ieu teh nya di planet ka-7 gitu. Ah, berarti leungit akal. Eta ge wajib cenah nya mayar di dia. Atanapi zakar. Ditajong awe misalnya laki rek merkosa. Atanapi awe keuheul ka mantan. Ajong we kanyutna teh. Nyikakeun potong. Naudzubillah nya. Naonna teh dakarna teh. Bebogaanna teh. Ah eta wajib mayar. Lihat tak kula ke teuing ka mantan, kula nojo. Tapi eta nya alat tusuk ATM-na lah, alat tusuk malam. Diruksak alat tusuk malam. Atana bisa balikna. Awewe kan awewe mah beulah nya. Oh, Allah misalna awewe beulah teh tawa. Yo, mikeun jadi katutupan hese gitu nya, hese dipake. Ongpet atanapi huntu tunggu borolok dua hiji atau nah itu wajib atanapi ngalengitkin anggota anu manfaat cucu minadiat etage wajib naon wajib mayar naon di dia matak hati-hati keur urangnya ulah gampang ayeuna tunggal teh geu komo nepikakeun mae han. Sabab resikona lamun urang neungeul ka batur urang geus kudu siap di kumaha di teungeul lamun urang maehan ka batur urang wajahna kudu dipae mung ayeuna di hampura cenah misalna kunu di teungeulna atawa kunu maehanna wajib mayar naon diat matak dina hukuman Islam nu maling eta teh kudu di la kudu di jilid. Nu zina kudu diranjam. Nu maehan kudu dipaehan deuh. Maling sakali teuk-teuk leungeun katuhuna. Maling deui teuk-teuk ayeuna suku kencana. Maling deui teuk-teuk leungeun kencana. Maling deui teuk-teuk suku
katuhuna. Maling wae geus teu boga leungeun cing teu boga suku di wiwiran. Lamun malingna sani sani sobeut ukuran 600.000, komo lamun leuwih maling miliaran. Teteuk lihat tiang kopeana paehan kitu. Hartos teh. Tak Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an. Nu saenggakeun pamani tada ba'da dalika palahu adamun alim. Sajalma anu dolim teu make hukum Islam. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasikun, faulaika humul munafiqun, faulaika humul kafirun, faulaika humud dolimun, faulaika humul munafiqun. Jalma anu teu make hukum Allah maka statusna kafir, munafik, musyrik, fasik, dolim. Lamun teu make hukum Allah, mata hukum Allah lamun teu diberjalankeun maka bakal moal kapok-kapok jalma anu ngalakukeun maksiat ka Gusti Allah. Mata urang kudu aya inkar. Ditunya ketika sesuatu hukum teu dipake hukum Gusti Allah. Lamun urang rido dihukuman ku lain hukum Allah, maka syahadat deui sabab urang teu narimakeun kana hukum Allah. Dina teu berjalan lagi hukum Allah, kudu aya inkar dina hate jeung kudu aya harapan urang hayang ngajalankeun hukum Gusti Allah. Kunaon hukum Allah kudu dijalankeun supaya negara menjadi negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy